Saeutik di akhir zaman lebih sieun kana virus tinimbang ka Gusti Allah. Berusaha eta jalma menghindar dina eta wabah, berusaha eta golongan jalma menghindar tina eta virus, tapi eta jalma teu menghindar tina perkara anu matak nimbulkeun Allah bendung. Bahkan ayeuna di kota-kota sebagian kota keur marak perampogan, batur wae anu ngarampog wani, urang mah ka masjid sieun, urang mah ngaji teh sieun, batur mah ngarampog warani. Ai urang mah tibalik ai ka palasar teu sieun. Padahal di dinya ge kumpul, tapi ke masjid. Nah ini nu digambarkan ku Kangjeng Nabi, bukan berarti kita tidak mengikuti anjuran pemerintah, silakan. Tapi yang jadi permasalahan pikir urang sadayana ketika pemerintah menyarankan untuk diam di rumah, apakah di imah teh urang teh lalajo sinetron ataupun maca Quran?
Apakah diimah ke urang teh zikir ketika di rumah cek budak ayeuna mah naon at home, lamun bahasa Inggris nama menjedog diimah. Ketika diimahkeun nu karaos urang sadayana da lain dipake zikir. Bahkan ketika urang ninggal jalmi nu kakenan ku eta virus hanya sekedar melihat saja, tidak dijadikan pendidikan, tidak dijadikan tarbiyah, tidak dijadikan nyaeta rasa sieun ku Allah. Maka di akhir zaman seperti itu, bahkan sakedap di urang tinggal menghitung hari lebet kana sasi nu diagungkeun ku Allah, yakni sasi Ramadan. Anu mana sasi Ramadan ini sasi anu dispesialkeun ku Allah. Lamun anu ahli balanja mah ketika rek balanja teh pan sok neangan anu didiskon. Lamun ibu nguping ditatari ece ayeuna mah di toko anu nog didiskon. Meser nog hiji diskona 10 ngan kacing calak. Tadina bulan Ramadan teh ibu pahala didiskon ku Allah. Di mana-mana urang ngajalankeun ibadah sunnah dina bulan Ramadan, maka pahala nu dibikeun ku Allah seperti pahala nu dibikeun ngalaksanakeun ibadah wajib. Karena dina bulan Ramadan itu pahala diskon besar-besaran ti Gusti Allah. Jangankan masuk kana bulan Ramadan, dina mana urang mah ieu mah bunga rek lebet kana Ramadan karek sakitu hungkul, modal bunga hungkul. Jujur ce urang rek lebet kana Ramadan bunga atanapi bingung. Bunga. Sakali deui urang rek asup kana Ramadan bunga atanapi bingung. Bunga. Tidak sedikit umat Islam lebet kana bulan Ramadan lain bunga, encan umur urang nepi kana Ramadan bingung diheulakeun. Alah sia kudu aya kolak, kudu aya candil, cing aya teu syaratna saum. Wa surutu saumi bil qalqi wa candili, aya teu? Aya. Jadi pangna urang sadaya, nah kan seharusnya di bulan Ramadan biaya itu berkurang. Tapi justru urang mah sebalikna bertambah, sabab urang mah dina bulan Ramadan teh nu eueuh diayakeun, nu aya beuki aya. Kumaha lamun dina mana urang teh bingah karek lebat kana sasi Ramadan, maka saur junjunan man pariha biduhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niron. Sing saha golongan jalma anu bunga ketika bade lebat kana Ramadan, bunga realisasi bunga di dieu, arti daripada bunga di dieu teh siap rek ngalaksanakeun saum dina bulan Ramadan, menyambut bulan Ramadan, marhaban ya Ramadan, bagea ya Ramadan, mempersiapkeun ti ayeuna encan nepi kana bulan Ramadan bingah mempersiapkeun rek ngalaksanakeun ibadah dina bulan Ramadan. Dawuh Kangjeng Nabi, haramallahu jasadahu ala niron, diharamkeun jasadna lebet kana neraka. Eta teh karek naon cenah? Karek naon? Bunga. Jujur, bunga keneh rek nyang hareupan bulan Ramadan, bunga keneh erek menang tunjangan di pemerintah 500.000. Setiap aya musibah pasti aya hikmah. Itu pasti. Di mana-mana aya musibah maka aya hikmah. Cobi urang canak we hikmahna dina ieu virus. Atak saurpun guru mah ulah sok nyebutkeun corona. Virus
kif atanapi covid ai corona mah pan bahasa Arab eueuh. Corona teh hartina terus-terusan. Makana dina bahasa Arab aya kalimat makrunatun eta teh tina corona. Hartina corona teh terus-terusan. Dina nalika urang sadayana menghadapi musibah ti Gusti Allah, pasti di balik musibah teh aya naon? Aya hikmah. Nada keur kamari macan aya datangna eta virus eta. Da salaki urang teh rek tuang teh make henteu dipolotokan, "Bapak, kade cuci tangan. Kedah ngangge sabun teu." Nah, ayeuna mah meni perhatian ka salaki teh. Bahkan salaki urang rek ini digawe kamari mah hare-hare we. Ayeuna mah Pak, kade ngangge masker. Gitu lain. Rek lebet kamu minta ulah nyabak heula ka tuangan, ulah nyabak heula si dede, wasuh panangan, buka acuh, perhatian ayeuna mah ka salaki. Ai kamari keur can aya virus kitu. Ini teu apa balik ke apa? Ada hikmah yang terkandung. Ayeuna mah kuat ka aduh diperhatikeunana oge. Bahkan ayeuna masalah ki urang lamun kaluar teh ditanya. Da kamari masalah ki urang di imah wae teu betah di imah wae gawe ka itu. Beak dicarekan. Ayeuna mah lamun salaki urang kaluar wae dipolototan mun cicing di imah. Loba hikmahna. Hikmah dina ieu virus make jeung ngumpulkeun kartu keluarga sagala. Ngumpulkeun KTP. Mending atoh teh erek meunang tunjangan ai kamari keur aya virus meunang teu tunjangan. Ari ayeuna aya virus meunang. Ngan meureun hayang we didata urang teh berarti aya hikmah. Kamari masa teu acan aya virus pribados upami ngaos di ranca ekek rek ka Cicaleng ka jam 2. Wah eta teh sabaraha jam dipayuneun ka hate. Ayeuna mah kota mah berembang. Upami ka Bandung eta di jalan tol, mobil seueur, wengi-wengi mah paling seueur ge 3-5. Makana aya tingkat kecelakaan ayeuna berkurang. Tingkat kecelakaan di jalan berkurang dengan sebab naon? Aya hikmahna. Ayeuna mah biasana mah ngobrolkeun ka gorengan batur di golodog teh ayeuna mah ngobrolkeun naon? Si corona. Ya Allah, sing yakin di balik musibah pasti aya hikmah. Make jeung keur sabebersih sagala. WC dibersihan, gelas oge dibersihan. Kamari masa salaman teh jeung saha wae hayang antol teh. Ayeuna mah ti katebihan. Kamari mah dihareupeun sawae oge bersin bebas. Ayeuna mah nu bersin oge dicurigai. Anu batu dicurigai. Salaki urang di kamar bersin, beuh keluar ka itu montong di dieu. Aya perhatian di balik musibah pasti aya hikmah. Urang bade lebet kana bulan Ramadan. Maka persiapkeun ti ayeuna. Urang ngadoa supaya ieu ujian ti Allah, musibah virus ieu cepet diangkat ku Allah. Makana ibu urang ngabantos sementawis ayeuna pemerintah menggalakkan memerangi tina masalah virus eta, urang kumaha atuh carana? Urang boga doa. Adu'a silabul mukminin, urang boga pedang, boga senjata eta doa. Di bumi teh ulah cicing, pek ngadoa dan nu karaos urang sadayana ieu nu dikhawatirkeun anu digambarkeun ku Kangjeng Nabi ketika ieu alam dunia tereh diberesan ku Allah. Ketika di alam dunia geus deukeut kana terjadi kiamat kubro, ciri-cirina masjid garardong tapi embung
ngareusian. Pangaosan cuman cerita. Itu di akhir zaman. Ayeuna tos kabuktian. Ayeuna mah Jumatan, aya nu ngayakeun Jumatan, aya nu henteu. Nepikeun aya pertarosan ka pribados, kumaha cenah Pak Ustad kitu teh? Oh, ceuk ieu kudu Jumatan, ceuk ieu henteu, ceuk pribados gampang milih nama eta hayangna urang ka mana? Kalau di tempat itu teu aya Jumatan dengan sebab tempat itu adalah zona merah, maka silahkan urang nyaeta salat dohor lain Jumatan di imah kan. Teu meunang Jumatan di imah. Teu bisa diumumkeun kieu ayeuna mah Jumatan teh ngalih ka bumi. Saha khotibna? Saha jamaahna? Digentikeun ku salat dohor. Kengeng teu urang nyaeta ngagentikeun salat Jumat karena sholat dohor kalau situasi dan kondisi tidak memungkinkan bakal timbul bahaya maka teu sawios-wios. Apan di abdi mah aman, da abdi mah rek hayakeun Jumatan we, da di abdi mah aman, oh silakan mengadakan Jumatan. Tapi walaupun aman, asal situasina di tempat eta mukimin teu aya nu sanes, tempat eta sapopoe jeung urang panggih, sapopoe jeung urang ngobrol, silakan mengadakan Jumatan tapi keukeuh kedas waspada. Artina pan ayeuna mah memeh ka masjid teh dipariksa kunaon geuning? Tak kuduna mah ka bumi teh kitu. Salaki urang teh dipariksa kita. Jadi lain masalah benang ku virusna mawa duit teh ieu dipariksana gitu. Jadi lamun suhuna ternyata beureuh berarti mau duit bareureum. Nah, tetap ngajaga urang mah ambil hikmahna we, make jeung ayeuna mah cuci tangan sagala, kamari mah celabak we meunang pamulangan di warung, nyokot kurupuk teu ngawasuh heula. Derwe ayeuna mah ke jeung ngawasuh heula panangan. Islam itu mengajarkan lebih dulu. Al-Islamu ari Islam teh nadifun anu bersih. Agama Islam itu agama yang bersih. Bagaimana kita supaya terhindar daripada wabah virus yang sekarang lagi ramai? Bukan hanya mencuci dengan naon gini namanya naon? Bukan hanya itu. Cobi ibu akan menghancurkan amalan anu bisa menghancurkan karena virus dohir jeung batin dawam wudu. Kudu mah ece leungit tah virus dohir batin teh. Makanya saur Imam Ghazali ketika urang wudu bukan hanya membersihkan kotor dohir. Kan sekarang itu ada seorang ibu-ibu anjeunna tara keluar di bumi wae tapi terkena dengan itu virus. Ternyata diteliti dengan sebab perpindahan dari uang dari tangan ke tangan dina artos. Matak ibu lamun dibere ku salaki duit tong ditarima. Kira-kira ke zaman virus dia lamun salaki urang mere 500.000 dicokot. Homo gitu. Bagaimana Islam memperhatikan kesehatan? Ibu tinggal kan berawal dari tangan. Seseorang makan itu diambil dulu dengan tangan sebelum memasukkan ke mulut. Bagaimana agama memperhatikan ketika orang wudu? Parmuna wudu mah genep, ngawasu panangan kan sunnah. Kenapa? Itu agama lebih memperhatikan sebelum air masuk ke mulut, sebelum air bersentuhan dengan wajah yang digunakan dengan tangan, maka yang lebih dahulu tangan yang harus kita cuci. Allahumma padiyadaya mimma asika kuliha, bukan hanya sekedar telapak tangan yang kita bersihkan dicorokkeun dina antara ieu tah sela-sela ieu. Sabab bisi aya virus di dieu. Bukan cuma membersihkan kotoran dohir, kotoran batin. Bisi panangan urang ieu pernah berbuat dosa. Bisi pernah nunjuk ka salaki, bisi pernah ngodok lancingan saroge ke wawartos, neangan artos,
maka ditobatan kunaoskeun Allahumma fadiyadaya mimma asika kulliha, maka tos bersih ieu panangan. Begitu cai ieu nyanak, begitu panangan ieu nyanak cai lebetkeun kana baham urang tos dibersihkan lebih dahulu tangan urang. Sana agama memperhatikan. Maka dalam wudu ibu terhindar daripada virus dohir sinal batin. Bukan hanya kita membersihkan dengan sabun dan lain sebagainya, coba urang dawam wudu. Bahkan ngadawamkeun wudu mah ngawariskeun kana ngantunkeun sahid. Bahkan dawam wudu mah ngawariskeun kana gampang rezeki. Bahkan dawam wudu mah ngawariskeun terhindar dina maksiat. Lamun ibu gaduh wudu keutta can aya virus. Lamun ibu gaduh wudu di jalan papena jeung pamagat rek sasalaman, punten pisan teu wani diantalkeun. Naon jadi sababna apan boga wudu? Pan ayeuna ge teu wani diantalkeun di jalan teu apal. Sieun kakeunaan kunaon? Nah, makanya agama lebih memperhatikan al-islamu nadipun patanadhu fa innahu la yadkhulul jannah illa nadipun. Islam itu lebih memperhatikan bebersih panangan urang, bebersih salira urang, bebersih bumi urang, bukan hanya ketika aya virus, sebelum dan sesudah nanti virus menghilang, bukan berarti berhenti untuk bebersih. Sobi berkana hikmahna aya virus di masjid eta karpet anu bertahun-tahun tara dibuka-buka, di handapna teu kapariksa urang pan loba kebual. Ayeuna mah diangkatan eta karpet masjid teh disareusehan. Hikmahna masjid aya begitu diangkat teh alah ieu kebual meuni kieu. Hikmah nu terkandung tina eta musibah Allah neuneuh tina hikmahna seueur moal kaetan jumlah. Pikeun jalmi anu meyakini ka Gusti Allah mengingatkan ieu teh eceuk karek saparapat diguncangkeun alam dunia. Setelah ini ada yang lebih dahsyat lagi. Ieu ketika alam dunia rek digoncangkeun, bahkan engke urang bakal papangi andai kata kaumuran urang bakal papangi jeung situasi kondisi dina waktu harita urang geus teu bisa mengelak rek lumpat-lumpat ka mana. Ayeuna keur rame wabah virus urang masih bisa at home, diam di rumah. Henteu ciring cincang. Cicing di imah, tapi lamun terjadi kiamat kubro rek lumpat ka mana. Gunung-gunung halaliber, pangeusi lautan tumpah ruah ka daratan, pangeusi bumi dihanap kabeh ka luar, lahar panas, lahar dingin. Gunung halaliber rek lumpat ka mana? Ku Gusti Allah jalma dibere peringatan ceuk Allah terjadi banjir jelema anger loba nu teu areling ka Allah. Ceuk Allah teh dibere banjir anger we jelema teh loba nu teu eling. Diuji deui ku Allah, terjadi gempa bumi, longsor di mana-mana, ngan saukur di lalajoanan eueuh karunya situ beunang ku longsor teu dipake eling ka Allah. Diuji deui ku Allah, ku longsor teh geuning jelema teh cicing wae kirim banjir, ngan saukur terpaku menetan hungkul teu dipake eling ka Gusti Allah. Dikirim deui ku Allah terjadi tsunami, anger jalma teh ngan saukur jadi tontonan tsunami. Begitu dilungsurkeun ku Allah ayeuna di kampung, di kota, di seluruh dunia diguncangkeun ku Allah, terjadina wabah virus. Ibu virus ieu teh tos sabara abad kapengker, 19 abad kapengker tos aya. Maka ayeuna diguncang ku Allah sampai di mana kaimanan eta jalma teh. Nah eta jalma teh beuki jauh jeung Allah atarapi beuki deukeut. Karos urang sadayana lain beuki deukeut jeung Allah tapi beuki jauh jeung Allah, lain dipake tarbiyah, dipake pendidikan. Begitu terjadina aya virus ieu teh lain dipake tafakur, ngan saukur dipake nyaeta obrolan-obrolan hungkul. Lebet kana bulan Ramadan, bulan nu diagungkeun ku Allah, tinggal menghitung hari. Sabaraha dinten deui ceuk? 4. Nganu jelas nama di abdi mah kaping hiji Ramadan kawitan. Di ayeuna dipersiapkeun ku urang.
Andai kata di pemerintah ada pengumuman kalau di tempat ini ternyata bahaya, maka pek cenah tarawih teh